A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ieu geus sarua. Ieu jelema teh geus nyaho ka ngeunah salat bakal nyaho. Kajeun teuing nyana ngeungeunahanan ge kadeuleunna bok udang-udang jubah ayeuna teh mah teu bae. Nyahoeun. Si itu mah teu nyahoeun ka ieu mah nyahoeun. Masya Allah. Sebab naon? Sebab naon? Wali mah kan dibere ilmu laduni. Kok bisa kos kitu sih? Kieu masalahna di jero hate teh eueuh nanaon iwal ti Gusti Allah. Cahaya Allah, Allahu nurus samawati wal ard. Ieu mah keur carita gemlangna. Berarti ketika urang ibadah ka Allah mantap, bercahaya urang. Sebab Allah nu mere cahaya. Jadi teng hate teh Masya Allah, urang teh hirup di jero cahaya. Nah, lamun urang geus aya di jero cahaya, engke ku Allah bakal dibere naon nu dibutuhkeun ku urang. Datang ka nyahoeun itu kitu, itu kitu, itu kitu. Masya Allah. Lamun wali nyahoeun, lamun lamun Syekh Nawawi nyahoeun bahwa ieu salah lantaran kadeuleu Baitullahna, eta ilmu laduni ngaranna. Lamun Mbah Bolong nu urang mun ziarah ka Ampel disebut Mbah Bolong, kunaon eta? Lantaran ieu masjid kurang ngiblat, henteu percayaeun jelema sekitar eta dibolongan kan kunyana mimbarna. Di deuleu tuh Baitullah, batak tatelah bae Mbah Bolong. Kunaon eta? Padahal mah teu kudu dibolongan kitu, teu kudu eta mah jang supaya batur ngararinti mah coba itu kitu. Jauh, jauh. Jauh, padahal mah teu kudu kitu kunyana mah tuh Baitullah. Kurang ieu. Eta kunaon laduni. Lamun Ki Kholil Bangkalan nyahueun ka kiaina keur salat ber di jero hatena aya sanguan. Sanguan di jero hatena sangu. Mantak kira seserian keur salat maghrib, gandeng seurina. Carekan kunaon seserian. Begitu disidang atuh kula teu seuri kumaha cek jana. Jadi jero hate kiai teh pan aya sanguan. Isin kan kiaina. Isin kan heueuh mama pugu ieu lapar hayang dahar kan ilmu laduni ngaranna. Lamun enggeus urang ka Allah bakal kanyahoan ngan moal loba omong wali Allah mah. Nyumputkeun kajeun, kajeun teuing disebut teu nyaho daripada disebut nyaho ngan nyana nyaho. Fitrati wa bi ahli bada mubtakidi minhum usara wa minhum duriju bidamin makana hadza jazai nasatu lakum an tukhlifuni bisuin fi dzawira. Urang kuari mah salat tahajud sesuai jeung aturanana. Lantaran salat tahajud teh bakal nyaangan jaga urang di kuburan datang ke akhirat, sebab saha jelema anu sok hudang ti peuting saat batur lelap HS urang hudang ke di kuburanana bakal caang. Lamun urang lila salatna caangna gede, lamun urang sakedeung caangna sakedeung. Tah lamun 2 rakaat ngentit. Lumayan tapi aya. Nu kerek bae bawa tuh cempor-cempor acan. Tah eta kan tahajud cet. Tetapi ieu tahajud teh lamun ku urang geus dirapihan zahirna batinna teu dirapihan, engke tahajudna yang ka alem ku makhluk. Lamun aya jelema tahajud, mun eueuh jelema tilok. Lamun aya babaturan urang digigireunana tahajud teu make rakaat datang ka subuh. Tapi lamun eueuh jelema paling ge hudang kihes deui. Eta pan teu beres teh tahajud kos kitu tah. Aya ka alem bae ku jelema. Asal aya jelema bae takbirna ge empat Allah. Lamun eueuh jelema Allahu Akbar. Nya mah kos kitu tah. Perbedaan antara aya jelema jeung eueuh jelema. Ria beresan geura batinna abeh tahajudna rapi. Bagus sesuai jeung instruksi Allah, syariat jeung hakikat dihijikeun. Tah, Masya Allah. Syariat jeung thoriqoh dihijikeun bakal ngahakekat. Ya Allah, ya Rabbi. Berat soteh lamun urang ku nafsu, tapi lamun nafsu urang geus dieuweuhkeun di diri urang, hampang mawa syariat. Kuari ti eueuh ka aya nang Allah aya nu ngaturna Allah, engke bakal maot nu ngamaotkeun Allah, engke bakal dihudangkeun deui baas ngaranna dihudangkeun ku Gusti Allah, digiring ka mahsyar nang Gusti Allah, timbang amal urang teh bakal ka sorga atawa ka neraka nang Allah, ngan urang dibere ikhtiar jang nyantelkeun ganjaran jeung siksaan nu bakal dilakonan ku urang jaga di yaumal kiamah. Sing ada ieu. Tah lamun urang inget ka dinya mah urang sadar sasadar-sadarna. Kuari kurang ditanya diri urang ai sia ieu nu saha nu Allah. Kabeh lamun ditanya sia nangieun sa nangieun Allah. Eta mata sa mata mata nu bula. Terjadi tah maksud itu. Eta ceuli aing. Tah eta berarti ngaku ka mata ngaku ka ceuli. Encan jadi wali. Lamun wali kumaha eta mata sa na Allah. Aja ku hari atas yang muriang nang Allah. Aja sia moal kamu mah tunggu ku Allah bae, ja sehat nang Allah, muriang nang Allah. Moal ka rumah sakit moal aing mah kajeun tah eta bener asli. Eta sia mata sia sa na Allah. Barang gering di kamar sia ka rumah sakit pancen anu Allah. Oh aing teu kuat. Balik deui berarti ka syariat tokos kitu tah sih hade. Salah atuh henteu ngan urang dina syariat berarti henteu dina hakikat. Tuh, ya Allah ya Rabbi. Terus sok geura geura terus. Begitu di aku bae ku wali mata di aku aja ieu mata nu Allah. Geus lamun ieu mata nu Allah deuk di ka Allah keun kumaha sesuai perintah Allah. Cak Allah kudu neuleuh Al-Qur'an ku aing dideleukeun ka Al-Qur'an. Cak Allah ulah dideleukeun kana awewe awewe nu lain mahram moal ku aing mah. Nurut jasa ka Allah. Lamun urang geus bener-bener nurut ka Allah hampang. Dagang lantaran butuh dahar jeung minum sebab urang boga tanggung jawab pamajikan jeung anak. Sebab urang teh kudu mere dahar napakah ngaranna ka pamajikan jeung anak, bahkan mere baju, bahkan ngimahan. Geus atuh urang teh usaha kuari dagang dititah ku Gusti Allah dagangna. Nah, kuari dagang teh dek ngalaksanakeun anjuran Allah. Sok geura menang ganjaran ketika dirina abdi bade dagang bade usaha sesuai jeung instruksi Gusti Allah anu disampaikan ku Kangjeng Rasulullah Muhammad, abdi bade usaha kanggo nganapakahan pamajikan jeung anak tek deuk disesuaikan be jeung aturan Kangjeng Nabi. Tah ketika make nafsu jokotlah duit ti bank eta nafsu ngaranna, eta siksa ngaranna. Eta siksa eta nafsu nu diinstruksikeun teh jang dahar nginum pake ngan sakadar sakitu. Teu kudu loba-loba tah mah geus diatur ku Gusti Allah. Ketika urang make hawa nafsu, hayang meuli ieu, hayang meuli itu, hayang ngabangun ieu, ngabangun itu, eta hawa nafsu teu diparentah teh mah ku Gusti Allah. Kunaon make hawa nafsu eta lah nu bakal jadi siksa. Sing ada tah, sing ada tah kos kikituanana. Ci urang kuari teh dipasrahkeun jasa ka Gusti Allah nu mantak wali mah ngeunaheun salatna teh sebab pasrah ka Gusti Allah. Allahu akbar. Zahirna maka pikir sesuai jeung Fathul Muin. Batinna dipasrahkeun ka Gusti Allah lantaran ieu awak lain nu abdi nu Gusti. Haju ku Gusti teh dititah ruku titah sujud Gusti, boro-boro titah ruku titah sujud jak lain nu abdi nu Gusti. Andai kata titah perang ge abdi mah daek bae Gusti. Sebab geus pasrah jasa ka Gusti Allah. Tah eta lamun urang geus pasrah ka Gusti Allah ja abdi teh nu Gusti aju engke daek teu daek ge ja abdi bakal dicokot teh ku Gusti atuh manian ku ari abdi nurut ka Gusti. Sapira titah ruku, sapira titah sujud, haju sapira titah maca Quran lah jang geus niat enan ngeunaheun jasa. Nu embungna urang nafsu urangna. Nu embung teh nafsu urang. Tah eta nafsu nu kudu diperangan ge. Ai limbah mah di pabrik siap golok. Perang nyawa taruhana siap bae. Nafsu eta kos kitu tah. Deres tah mah masih keneh ka deuleu bagus. Iya ye perebut. Nyawa taruhana ka jeung kumaha ge saruit ge aing dicokot ku nyana goblok biasa. Aing ge aing mah syahid bobo. Sabilillah cak nyana lain sabilillah sabil sarwiti tah mah. Tah eta kapan hawa nafsu nu geus kitu ngaranna. Coba lamun urang sadar mah. Sarwiti sia dipaling ku batur ka kamalah geus maningan daripada huru-hara mending dek neangan deui bae. Emang nah dunia sedaun kelor. Aing dek neangan ka Lampung sugan aya nu model sia deui. Sia putih di Lampung loba nu putih ngan sia mah ieu kajen kumaha ge lantaran tatangga bagus akhlakna ngan aya di Lampung mah bejana. Bangun dek ngerekeb bae ka salaki. Tapi aing kajen lah nek neangan deui kajen sadar kan ngalasa. Lain milik aing meureunnan tah geus aya suratan di Lauhil Mahfuz. Bae. Masya Allah, murid ka urang ngadengena teh. Ya Allah, sadar teh teh tah. Hayang sadar model kos kitu hese jasa. Sadar, sadar sadar. Geus lamun urang peuting hudang, dak neuleu jam 1. Ya Allah, ya Rabbi, Gusti. Ieu keur hees haju hudang nu ngahudangkeun kula saha. Lamun lain Gusti nu ngahudangkeun abdi abdi moal hudang. Jaka jeung teuing di sejak-sejak ge hudang ai ku Gusti teu dihudangkeun mah henteu bae. Tapi abdi ieu hudang jam 1 meureun manan abdi hudang teh dihudangkeun ku Gusti. Hei, cak pabaturanna teh lain nu ngomong, lain ku Gusti tuh. Nu ngarobrol gandeng, siapa kahudangkeun ku gandeng. Jageuninganan teh babaturan aing gandeng ge kerek. Gandeng ku gandeng aja kerek. Eta mangan sakadar adat doang. Dihudangkeun ku Gusti Allah jam 1. Alhamdulillah Gusti. Nu ngahudangkeun abdi teh Gusti. Ieu awak abdi deuk dikagustikeun bae ku abdi. Pandian ku urang. Ih, tiris. Tanya ku urang awak, ai sia nu saha? Allah. Ai cai? Allah. Ai tiris? Nang Allah. Ai sia nu bersih tidak usah? Ku Allah. Aja deuk ka mana ieu sia? Deuk ka Allah, pan ka Allah kudu bersih. Heueuh, haneut karasana. Bakal haneut karasana. Ta tiris teh nafsu. Nafsu tiris teh sarua jeung hudang-hudang, udah begitu hudang. Enggak keneh ka subuh. Nafsu tah. Mau dipandian, heuh, tiris, eta tiris teh nafsu. Tapi lamun tanya awak, hei awak, sia nu saha? Nu Allah. Ari ieu cai? Nu Allah. Ari rasa tiis? Nang Allah. Aja sia ku tiis ieu kan jadi bersih. Bener. Deuk ka sia? Deuk ka Allah. Pan ka Allah mah kudu bersih. Heeh, ngeunaheun ge sia. Seger bakal. Seger. Di ka Allah Allah kan kabeh. Ngeunah. Tuh. Mulai Allahu Akbar nang sata, nang saha ieu, nang saha ieu, nang saha ngangkatkeun nang Allah. Lamun ngarasa nang urang, lamun ngarasa nang urang capek bakal. Tapi kan ku Allah ieu mah digerakkeun abdi nangtung ku Allah di ieu mah ku Allah abdi mah segala rupa ge wuduna segala rupa ku nangtungna ge nang Gusti. Meureun manan kieu ge abdi mah deuk dikasorgakeun meureun ku Gusti gitu kan. Boga keyakinan abdi teh deuk dikasorgakeun Gusti lah. Lamun kira-kira ku ari kasorga mah paehan we abdi Gusti. Mulai mantap paeh gitu. Mantap paeh. Geus abdi mah geus senang jasa Gusti, Masya Allah asa jeung Gusti bae. Masya Allah nikmat des. Kira-kira abdi bakal ka sorga mah ku ari maningan ayeuna bae cabut lah diisukeun deui mah abdi loba gangguan Gusti ku ari mah. Loba gangguan jasa keur ieu mah tiis teh tiis ku ari mah sasada digigir di sisi digigir. Wow sasada ieu jurig balulu. Kayak kedeng-kedeng tong teng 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 tong teng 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 tong teng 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 HP sasada mang. Nati tot tak tot tak tot HP. Kayak kedeng di TV, kayak kedeng di isukan di tatangga. Ih suara-suara teh ambal ya Gusti, abdi mah ngadengen nu kos kitu teh aing mah maningan salametkeun we Gusti. Tah, wali mah kos kitu. Wali mah kos kitu. Aya deui nu ngadoa ka Gusti teh salat-salat acan sama Gusti. Alhamdulillah maningan paehan memang kurang kitu sia kredit gagedean bae. Gusti daripada abdi dibui mendingan dipaehan bae lah, mun abdi teh dipaehan bae abdi udah bunuh diri. Teu tolol teh coba. Minta paehna akur ngan nu ieu mah motifna bener pasrah ka Allah, nu ieu mah tah eta tadi embung dibui. Beda. Hampang ka Allah. Ngeunaheun. Nah, bari kieu maksudna. Ieu nu ngeunaheun ibadah. Nyahoeun kanu itu can ngeunaheun nyahoeun. Can ngeunaheun. Sebab nyana rasa ngeunahna aya di nyana, kanu can ngeunaheun teh bakal nyahoeun. Lain kos kitu nu geus ngeunaheun mah. Kos penyakit jantung jeung jantung nyahoeun. Jantung kajian ku nyahoeun aing jantung. Kos kitu sarua. Ring 2 aing. Meuli ringna di mana? Tah di eta tah di material. Nya ring jantung meuli di material ai sia kumaha? Meureunna di sordel sagala tah mah. Tah sarua. Ieu ge sarua. Ih jelema teh geus nyaho ka ngeunah salat bakal nyaho. Kajeun teuing nyana ngeuneunahanan ge kadeuleunna bong udang-udang jubah ayeuna teh mah teu bae. Nyahoeun. Si itu mah teu nyahoeun ka ieu mah nyahoeun. Masya Allah. Sebab naon? Sebab naon? Wali mah kan dibere ilmu laduni. Kok bisa kos kitu sih? Kieu masalahna di jero hate teh eueuh nanaon iwal ti Gusti Allah. Cahaya Allah, Allahu nurus samawati wal ard. Ieu mah keur carita gemlangna. Berarti ketika urang ibadah ka Allah mantap bercahaya urang. Sebab Allah nu mere cahaya. Jadi teng hate teh Masya Allah urang teh hirup di jero cahaya. Nah, lamun urang geus aya di jero cahaya, engke ku Allah bakal dibere naon nu dibutuhkeun ku urang. Datang ka nyahoeun itu kitu, itu kitu, itu kitu. Masya Allah. Lamun wali nyahoeun, lamun lamun Syekh Nawawi nyahoeun bahwa ieu salah lantaran kadeuleu Baitullahna, eta ilmu laduni ngaranna. Lamun Mbah Bolong nu urang mun ziarah ka Ampel disebut Mbah Bolong, kunaon eta? Lantaran ieu masjid kurang kiblat. Henteu percayaeun jelema sekitar eta dibolongan kan kunyana mimbarna. Di deuleu tuh Baitullah, batak telah bae Mbah Bolong. Kunaon eta padahal mah teu kudu dibolongan kitu, teu kudu eta mah jang supaya batur ngararinti mah intip intip jauh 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 padahal mah teu kudu kitu kunyana mah tuh Baitullah kurang ieu eta kunaon laduni. Lamun Ki Kholil Bangkalan nyahueun ka kiaina keur salat ber di jero hatena aya sanguan. Sanguan di jero hatena sangu. Mantak nya seserian keur salat magrib, bandeng seurina. Carekan kunaon seserian. Begitu di sidang atuh kula teh seuri kumaha cek nya. Jadi jero hate kiai teh pan aya sanguan. Isinkan kiaina. Isinkan heueuh mama pugu ieu lapar hayang dahar. Kan ilmu laduni ngaranna. Lamun enggeus urang ka Allah bakal kanyahoan ngan moal loba omong wali Allah mah nyumputkeun kajeun kajeun teuing disebut teu nyaho daripada disebut nyaho ngan nyana nyaho. Nyambung wali Allah jeung wali Allah bakal nyambung. Kajeun teuing tatangga kajeun teuing tatangga ari lain mah nyaho bae kajeun teuing jauh nu ieu di Jawa Timur, nu ieu Jawa Tengah, nu ieu di Malaysia nyambung nyaho. Sinar jeung sinarna bakal ngahiji sebab Allah na eta-eta keneh. Seakan-akan Allah ngabejaan sebab urang aya di sinar Allah, itu aya di sinar Allah. Nu di sinar Allah jeung nu di sinar Allah bakal nyambung. Nu aya di Suriah, nu aya di Yaman, anu aya di Baghdad kabeh teu nyarambung nyaho. Kaambe wali Allah nu aya di Serang, nu aya di Pandeglang kaambe. Sebab naon? Itu aya di sinar Allah, urang aya di sinar misalna ieu wali ieu di sinar Allah, nah hiji di sinar Allah nyahoeun kajeun teh nyana hees bae, kajeun teh nyana macul bae. Nyaho wali kajeun kukumaha ge sebab nyaho nu panyakit jantung jeung panyakit jantung ngobrolna ring malulu. Panyakit lambung jeung panyakit lambung ngobrolna ieu terab malulu. Panyakit Krisno jeung panyakit Trisno sarua bae eta teh. Nyana nyaritakeun I love you malulu ieu sarua. Mangsana teh di Bitung aya, di Cisoka aya, eta nyaritakeun bae aing meunang we. Waduh jangkrik muda di sekarang gua. Jadi jauh eta ngobrol karena itu bae. PNS jeung PNS selantaran aya di dinya sarua di lembah eta bakal akur. Guru jeung guru akur bae. Ya, Intel jeung Intel atuh nyaho nyana ge. Intel jeung Intel aya kode-kodena sarua bae. Wajan teh di tengah-tengah riungan manusia loba ribuan. Intel datang, itu Intel. Nyana pada-pada ngamal ngamankeun. Intel polisi, Intel ABRI sarua bae. Intelijen jeung intelijen, ulah-ulah dalam negeri jeung luar negeri bakal nyahoeun. Bakal nyahoeun. Nah, nu sok moto teh naon gara-garana? Wartawan, geus mah nyaho bae. Anu kos kitu mah bangsana meureun sia tah. Wartawan jeung wartawan sarua bae. Di peperangan palang merah jeung palang merah nyahoeun nyana teh pengamanan, pengamanan dalam peperangan nyahoeun, ieu medis dan lain sebagainya. Santri jeung santri kajahoan bae kajeun teuing kumaha ge. Urang di kota, ieu di kota. Sarua bae urang make samping, itu mah make calana. Kanyahoan deui santri sia kajeun kumaha ge. Leh, kajeun kumaha santri. Kanyahoan bae. Sia kanyahoan bae lah, kajeun kumaha PKS. Kunaon hideung na ngagedor-gedorkeun. Santri asli jeung PKS. Santri hideung tarangna PKS hideung. Kudu mah ketebak bae. Ieu santri asli, lu ieu PKS. Kanyahoan. Tina naon leumpang. tina leumpang lagi geus kajahoan santri asli mah. Di tengah-tengah jelema hampura punten di kota ge punten punten punten. Bangun minggir bae aya adab, tapi PKS nabrak los. Beda. Ya tuh kajahoan we. Nah ieu keur carita wali jeung wali atuh nyahoeun lah sebab pada-pada ya di cahaya Allah. Ieu keur carita la yariful wali illal wali. Nah, matak naon pasrah gerak ka Gusti Allah. Ulah ngarasa berat ka Al-Qur'anul Karim. Lamun urang ngarasa berat ka Al-Qur'an berarti aya nafsu di awak urang. Nafsu mah saeutik bae. Urang hudang peuting, kemudian urang sieun ka pocong, eta teh nafsu urang. Urang sebab naon? Sebab urang embung neuleuh pocong, urang mah hayang ge neuleuh nu geulis. Tah jadi nafsu urang teh deudeulean teh embung neuleuh pocong, eta nafsu ngaranna. Hayang ge neuleuh nu geulis, eta nafsu ngaranna. Ketika geus diparasakeun ka Allah, nu geulis pocong makhluk Allah teu sieun. Paling moringkak bulu. Malah nangtangan geura ge, malah nangtangan urang. Malah nangtangan, ayo sia. Ji sebab naon? Di jero kolbuna geus aya Allah. Lawan ku sia Allah, ye sia. Neraka sia. Urang mah geus deket jasa jeung Allah. Mata kajawan. Hendak aya jelema wawalianan tengah peuting jam 12 manehanana mantas nyanyi nyanyi lagi nyanyi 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 model naon gitu ngaranna wali, nyanyi wali mantes ya Nabi salam lah, gambusan marawisan. Nah, ieu wawalianan ya. Halal sekian itu mah perjanjian wali sekian. Saya kan udah jadi wali. Nyana kebeneran mantas, mentas, haju kapetingan, mana hujan, mana candar. Kebeneran ya ya mah kiai ya. Masya Allah. Kebeneran kiaina bener-bener geus jadi ahli Allah. Ya, aing dek mah kiai. Ngendong di manyana pasti sarua pada wali mangke aing disuguhan, ke aing dibere kamar, aing mandi ngeunaheun isuk-isuk aing balik geus dibere nyarap, mantep lah cek nangis. Masya Allah, alhamdulillah cek anugerah ti Allah ya. Di luar kene geus ngomong gitu geus disebut anugerah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Can aya kene meh 3 kali. Assalamualaikum. Cek kiai teh saha? Abdi minantu Allah. Eta bahasa geus luhur biasa tambah bahasa. Luhur tambah geus. Abeh dipajar wali kan maksudna. Wali asli mah ngomong gitu oh masalah. Oh masalah geus paham geus. Wali jeung wali mah paham. Sanajan salah ge sebab timbul tina kadeukeutan nya jeung Allah. Aing nya ge nurutan bahasa wali. Abdi minantu Allah cek. Kan kaambe kunyana. Ku wali teh nu jero bukakeun lawang. Oh, calik heula di dinya, henteu teu ka jero, calik heula di dinya. Wah, aing disiap-siapkeun ngajeun ku kumaha ge. Alhamdulillah. Horenganan kiai nu ahli Allah mah wali teh make baju heula rapi, taju kaluar, ngobrol sakedeung. Di mana ye? Abdi mantes dakwah cek nyana teh. Alhamdulillah masyarakat antusias, mudah-mudahan bisa ngamalkeun cek. Terus abdi kapentingan hayang istirahat eueuh deui. Istirahat nu paling ngeunah mah sama-sama mantu Allah cek teh. Ya urang di dieu lah eueuh deui. Lain teu kabeuli hotel, lain teu kabeuli tapi wah minantu Allah teu pantes cek kudu di hotel. Iwalti kudu jibabarengan jeung minantu Allah deui. Kan wali mah nyahoeun. Sia mah lain minantu Allah cek teh, sia mah juri. Cek hatena teh. Geus we. Tujuannya na hayang ngendong di dinya bakal dibere kamar, mandi, dahar, katirisan, kalaparan nyana bakal nikmat lantaran salah ka wali tah nyana. Sebab nyana lain wali. Cak kiai nu wali teh. Yuk tuturkeun abdi. Cih, pan cak kiai teh tuturkeun yeuh. Ayo, Abi cenah ngendong di tenang cek cenah ngendong mah urusan gampang. Diajak lelempangan dari katukangan terus ada jauh rada jauh raja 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 aya ta masjid. Nah besi rek ngendong mah di dieu bae. Ya Pak. Sebab ari minantu Allah mah kudu di imah Allah, iyalah imah Allah. Ditinggalkeun ku nyana hakan tah minantu Allah cek nya teh. Nya balik deui dadah minantu Allah. Tinggal nyana bae kieu bae sial amat cek nya teh. Kanyahoan emang kumaha gitu. Okos Habib wawalianan datang ka imah kiai, kemudian dipayang-payang aju ngomongnya nak, waduh ini jarang Pak Kiai katanya turun, ini mah mau ke rumah Kiai aja, dia mah udah nggak mau ketemu sama siapa-siapa, mau ketemunya sama Kiai doang, kan kaambeun ku ahli Allah mah, nya nipu sia kajian kumaha ge, moal kebel ge ngitung ya kajian kumaha ge. Oh, dieu enang geus kikieuan bae bangun papanaan teh terus ngobrol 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 ngobrol. Terus ngobrolnya teh ngobrol terakhir doang, Kiai kalau pengen selamat harus ngeluarin uang biji 9 cek teh. Biji 9 gimana? 9.999.000. Eta mah kieu-kieu goblok. Atuh kaampeun wawalian mah teu kos kitu ujungna. Wali asli mah embungeun dibere duit aju ngadoa, ngadoa salamat khusus jang kiai umum jang masyarakat diongkosan ge embung eta asli wali. Ieu mah mun aya embe embe di bawah, mun aya kebo kebo di bawah, malah mah mun aya pamajikanna dua nu hiji jang aing tolol meureun. Kaambe ulah sok wawalianan. Ngan embung ribut bae kiai. Aya nu ribut goblok meureunnan. Eta mah sarua pada juri kabeh. Ayo ngade besis ya jeung aing. Hi, ini mah jangan begitu, ini mah Habib. Gua bukan lihat Habibnya, lihat akhlaknya. Kalau lihat Habibnya bener, tapi akhlaknya gak beres nih. Tuh, eta mah deres Habib, nu lain Habib wawalianan nih. Aya nu lain Habib ge wawalianan, make calana luhur sebelah, handap sebelah. Atuh mah lain wali nu gelo ieu mah. Waya salat, waya salat teu salat, ah teu beres. Teu beres. Cek dina kitab Tanbihul Gofilin, lamun aya jelema hiber, lamun aya jelema napak sancang, lamun aya jelema teu dahar-dahar, hebat jasa, hebat. Ulah waka dihebatkeun, deuleuh heula nyana, salat henteu, puasa henteu. Lamun nyana bisa hiber, bisa napak sancang, tapi teu salat, namu ka imah urang, geus wali asli atawa lain usir kos kitu. Ulah itu turkeun ulah, babari bae nya kitab Tanbihul Gofilin emang kumaha gitu. Tah mah deuk wali tadi lain, pokona urang mah sebab urang mah neuleuna syariat. Ketika nyana teu daek salat, geus ka ditu bae. He, cek teh aing mah wali asli. Da bodoh, wali asli ge bongan henteu nembongkeun syariat. Indit. Kula mah deuk nuturkeun syariat bae. Tuh eta kan bunda eta kos kitu urang ka urang ngeunah. Bisa aya jelema wawalianan kieu kitu haju salat henteu, puasa henteu. Haju hitut ge salat bae. Wow. Cek nya wali beuteunan naon teu boga wudu ge babaura. Teu beres sih mah wali tas itu tuh, tapi nya jadi imam deui. Saya imam, ieu pan wali ieu pan tadi tas itu wali mah batalna cak nya teh. Ambu-ambu. Ah, geus tah mah nya minantu Allah mah geus di masjid tah sia tiris-tiris los. Kanyahoan. Ya Allah. Ulah sok sambarangan. Biasa bae sih nu wajar. Aya Habib bangun luca lece, luca lece, luca lece. Ah, luhur ieu kajian kumaha ge beda. Kadeuleu gerak-gerakanana, matana dan lain. Kajian teh ngomong kieu ngomong kanyahoan ieu luhur kajian kumaha ge. Tah atawa nu lain Habib, oknum Habib loba jasa ku ari mah. Lain Habib ngaku kaku Habib. Ngaku aku Habib ambalaya ku ari pugu Indiahe. Ya Allah, ieu mah Indiahe ieu mah. Ya batur Hema Malini ngaku Habib ieu. Beres ya. Loba jasa ya ku ari. Asli hade. Geus pokona mah ngaku-ngaku kitu mendingan tinggalkeun bae lah. Tinggalkeun geus ulah, mesti urang katipu. Ya Allah, ya Rabbi. Pemberitahuan kepada Pak RT Junid jeung Mang Udin suruh pulang dikarenakan saudaranya meninggal dunia. Nu mana atuh urang mana? Ente kayak Udin kalau luar kabeh deui. Ih salah ye. Ya, pemberitahuan kepada Pak RT Juned yang Mang Udin suruh pulang dikarenakan saudaranya meninggal dunia. Juned mana? Lemburan. Lemburan ya itu salah ya. Engke Udin loba Udin, engke Udin barali kabeh deui. Aduh, ya lembur, lembur mana gitu tah. Ya terserahlah, nu boga rarasaan lah pokokna mah ya. Nu boga rarasaan Udin segera pulang. Jeung Juned segera pulang. Salah ieu. Oh, lemburan udah ya Allah. كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. Gunung diangkatkan ku Gusti Allah seakan-akan mega di luhur nyaungan manehanana ngiuhan manehanana. Bani Israel boga keyakinan bahwa gunung teh bakal nemle ka manehanana ragrag. Lamun manehana teu narima kana hukum-hukum kitab Taurat, nu mantak manehana teu ngalaksanakeun lisik liang ngarasa berat. Nu mantak kade cek Gusti Allah khudzu ma atainakum biquwwah. Carkelan ku aranjeun kabeh kitab Taurat anu ku kaula di anu agung geus dibikeun ka aranjeun kabeh cekel kalawan sekuat-kuat nyaan cekel. Hartina cekel teh ulah kaluar tina aturan-aturan kitab Taurat. Tazkuru ma fihi, amalkeun isi kandungan kitab Taurat la'allakum tattaqun, abeh maneh takwa sieun ka Allah. Kitu didongengkeun ka Kangjeng Nabi sarua Al-Qur'an. Cekelan sing pagel Al-Qur'anul Karim, khudzu ma atainakum. Cekelan ma Al-Qur'an atainakum anu ku kaula anu agung kami nu agung geus mikeun ka aranjeun kabeh bikuwatin. Cekelan sing nyaan sing pagel sing kuat. Ulah-gulak belak nyekelan Al-Qur'an sing pagel. Cak Quran wajib laksanakeun, cak Quran haram tinggalkeun. Hayu Al-Qur'an moal kebel pas sia. Namun keluar tidak aturan Al-Qur'anul Karim, jaga di akhirat sia bakalna dikerebekeun di neraka jahanam sia. Moal kebel. Khudzu ma atainakum. Awas, awas, awas. Wadhkuru ma fi. Amalkeun isi kandungan Al-Qur'anul Karim. La'allakum tattaqun. Abeh maneh sieun ka Gusti Allah. Masya Allah. Ieu keur carita kisah Bani Israil di zaman Kangjeng Nabi Musa alaihis salam. Aya mana isyarah cek ahli thariqah. Cek ahli thariqah mah diisyarahkeun bahwa wa inna taqnal jabala, ingat anjeun Muhammad waktuna kami nu agung cek Gusti Allah ngaluhurkeun gunung-gunung mana eta gunung anu dipake munajat ku Kangjeng Nabi Musa Tursina anu aya dina Al-Qur'an watini wazaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Teu kudu neangan ka Kairo, Kairo Utara, Kairo antara Mesir, Yordania jeung Israel. Didinyalah sebelah utara gunung Kairo yakni Mesir, didinya aya gunung ngaranna Gunung Tursina. Cek ahli thariqah teu kudu ka Kairo, teu kudu ka Yordan, teu kudu ka Israel, Gunung Tursina mah aya di diri urang. Mana ahli thariqah ngaisyarahan Gunung Tursina adalah hulu urang. Ingat anjeun wahai manusia-manusia, idna taqnal jabala, waktu kaula nu agung ngaluhurkeun hulu, fauqahum disaluhureun aranjeun kabeh. Ka'annahu zullah, seakan-akan hulu teh nu niungan anjeun. Awas sing hade ieu hulu teh, lantaran di hulu teh aya pikiran, aya otak, aya mata, aya ceuli. Gunakeun ieu hulu teh sesuai jeung aturan Al-Qur'an. Khudzu ma atainakum biquwah, ceklan ku anjeun Al-Qur'an nu geus dibikeun ku kaula ka anjeun kalawan kuat. Deuleu Al-Qur'an ku mata, awas hulu teh gunung. Dengekeun Al-Qur'an ku ceuli, awas gunung teh hulu. Omongkeun Al-Qur'an teh, awas ieu gunung teh hulu. Pikir Al-Qur'an teh, awas lantaran di gunung teh yane di sirah teh aya pikiran. Anjeun teh lamun teu ngatur hirup teu sesuai jeung aturan Al-Qur'anul Karim, awas hulu bakal jadi siksa ka sia. Bakal dibadukeun hulu ka sia. Muter hulu teh gunung teh dedeleuan teu pararuguh, dedengean teu pararuguh, gara-gara deuleu denge omongan jeung pikiran bakal disiksa sia jaga di akhirat. Lantaran ieu teh sumber siksa. Inget anjeun wahai manusia, ketika aing ngaluhurkeun hulu sia, di hulu sia teh aya otak, aya pikiran, aya denge, aya mata, aya sungut, aya irung. Gunakan ku anjeun pake mencerna Al-Qur'anul Karim. Khudzu ma atainakum biquwah. Cekelan ku aranjeun kabeh Al-Qur'anul Karim dengan sekuat-kuatna. Lamun can kadeule-deule ku sia, lamun can kapikir-pikir ku sia, lamun can kadenge-denge ku sia Al-Qur'anul Karim. Dengekeun ku sia uraian-uraian Al-Qur'anul Karim. Di mana aya kiai nguraikeun Al-Qur'anul Karim, dengekeun ku ceuli sia. Aing geus mere modal ka sia ceuli sia. Aing geus mere modal ka sia batas sia. Aing geus mere modal ka sia otak sia, pikiran sia. Aing geus mere modal ka sia sungut sia. Lamun sia henteu ngajadi sia, henteu nuturkeun sakumaha Al-Qur'anul Karim, disiksa ku aing sia sakumaha disiksa na Bani Israil, diangkatkeun ku ari ku aing sia hulu sia, dibadug-badugkeun ku aing sia. Lamun henteu ku ari di akhirat sia ku aing dikulub sia. Idza taqnal jabala, modal gunung urang geus aya. Teu kudu neangan ka Kairo Kairo, teu kudu neangan ka Yordan Yordan. Urang teh geus dibere gunung ku Allah, hulu urang seakan-akan gunung. Cek Allah, khudzu ma atainakum biquwwah wadhkuru ma fihi. Amalkeun eusi kandungan Al-Qur'an la'allakum tattaqun. Hayu sia abeh takwa ka Gusti Allah. Sing hade ieu hulu urang titipan ti Gusti Allah. Bisa jadi rahmat ieu hulu, bisa jadi siksa ieu hulu. Tuh, Masya Allah. Nu mantak dina surat Baqarah geus dijelaskeun. Wa idza khanna, waktuna kaula ngalak mitsaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudzu ma atainakum biquwwah wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Sarua jeung di surat Baqarah. Sarua jeung ieu dibalikan deui kisah-kisah nu tadi. Idz akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudzu ma atainakum biquwwah, ieu geus sarua. Jadi mana isyarah ieu leuwih dahsyat. Lamun Kangjeng Nabi dibere kisah tentang kaum Kangjeng Nabi Musa alaihissalam, orang Israel nu buang kawarah teh disiksa gunung dikaluhurkeun, manehanana sujud lain sasujud-sujudna horenganan deuleukeun ieu ragag moal ieu gunung teh ku buang kawarahna. Ieu ge sarua urang ge kuari Quran aya endahan dideleukeun ku mata sabelah Al-Quran teh, padahal instruksi geus nyaho ieu harap itu harap itu benar itu benar, tapi urang neulekeun ku mata sabelah disiksa sia moal kebal deui. Sing hade sia, Masya Allah. Sadarkeun diri urang komo nu geus karolot. Moal ka mana deui, pasti urang dipiceun ku anak incu urang ka leuweung dikubur urang. Sapoe dua poe tilu poe saminggu bakal nanahan getihan ajur awak urang. Nu kuari ku urang dimumule ku urang dagang teu nyaho haram urang teh. Deuleu teu nyaho haram deui teu nyaho haram asa nu urang asa nu aing asa hebat awak aing teh. Kakayaan aya di aing, jabatan aya di aing, keagungan aya di aing, sakedeung deui sia bakal jadi cacing di jero kuburan sia. Sing hade khudzu ma atainakum biquwwah wadzkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Sadarkeun diri urang dengan makna isyarah ieulah jelema loba nu jaradi solihin, loba nu jaradi wali-wali Allah lantaran gunung seakan-akan ieu adalah gitu sirah teu kudu neangan gunung Tursina, teu kudu neangan gunung-gunung nu lain. Allah geus ciptakeun gunung di diri urang, bahkan diamanatan ku Gusti Allah mata, ceuli, irung, songot, pikiran sing hade amanat tah gunung eta teh bakal jadi rahmat atau bakal jadi siksa diserahkeun ka sia cak Gusti Allah. Aing nitakeun sia, aing geus jadi aing geus jadiakeun sorga jeung neraka. Mudah-mudahan urang kabehan disalamatkan ku Gusti Allah sehingga urang bisa takwa ka Gusti Allah, sehingga ku takwa urang bisa salamat. Bi barakati umil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cirian ke bulan Syawal kapanggih deui aya tandaan. Cirian didinyana sampai di sini libur panjang. Wa kadzalika mimman 'allamnahu wa kadzalika lan hale kaya mengkono mengkono mazkur mimman iku tetep saking wong kang nguruh ingsun sadaya hu ing man dakhala manjing ya man misra ing misra min auladis sayyid saking pirang-pirang anak Sayyid Ali, Sayyid Ali. Wa mimman lan iku tetep setengah saking wong alamna utawi Ummu Kulsum, Nyi Ummu Kulsum, Sayyidah Fatimah Al-Madfutani kang den pendem karone, Al-Madfunatani kang den pendem karone ala ra'si zaqaq ing atase muka dadalan zaqaq kang sempit, alladzi yadkhulu minhu kang manjing ya ladzi minhu saking kang manjing kitu alladzi yadkhulu kang den panjing apa minhu saking zaqaq ila qabril Imam Laits bin Sa'ad maring kuburan Imam Laits bin Sa'ad. Abeh di Cirian tadi anu dikubur di Mesir nomor kahiji ialah Sayyidah Sakinah nu kamari waktu ka Mesir kami zarara ka Sayyidah Mas Sakinah. Nomor kedua adalah Sayyid Muhammad Al-Anwar dulur Zainul Abidin. Nomor katilu Sayyidah Zainab Ibnatul Imam Ali bijawari qonatir sibak kamari ziarah ke Sayyidah Zainab. Nomor selanjutnya biman alamnahu khala Misra nu asup kata jelema ka Mesir min auladi Sayyid Ali yakni Sayyid Ummu Kulthum. Italah aya di ditu nu kaopatna di Mesir Sayyidah Fatimah putra si itu Sina Ali mah lain Fatimah putra Kangjeng Nabi anu ka Mesir manehanana dikuburna ala rasi zaqaq dina muka jalan sempit alladzi yudkhalu minhu anu bisa diasupan kalinya tepikeun ka ila qabril Imam Laits bin Sa'ad. Aya cubluk-cubluk kubah di dinya di awalna eta kuburan kuburan Ummu Kulsum Sayyidah Fatimah, kemudian mun lurus terus ka ditu eta aya kuburan kitu Imam Laits bin Sa'ad. Imam Laits bin Sa'ad ai anu kamari mah Imam Abu Laits As-Samarqandi, ari ieu mah imam ieu sahabat Imam Laits bin Sa'ad. Sa'ad sahabat boga anak ngaranna Laits, dikuburna sarua di Mesir. Jadi di Mesir ieu cucu-cucu Kangjeng Rasul, buyut-buyut Kangjeng Rasul seueur pisan nu diarangkat jadi wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang bisa ziarah ke Mesir, ka Imam Syafi'i, ka Imam Zakaria Al-Ansor, ka Imam Waqi, jeung ka Imam Sya'ataillah, jeung ka Siti Sakinah, Siti Zainab, jeung para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala. Cirian deui di dinya. Abeh engke urang gitu. Setik deui. Wa Sayyidah Ruqayyah al-Madfunah bil qurbi lan Sayyidah Ruqayyah kang den pendem kalawan parak min jami syajarat tidur saking kitu masjid jami syajarat tidur bil qurbi min dakhilil khalifah Amirul Mukminin al-Abbasi wa qila annaha lan den ucapakeun anha satuhuna ya Sayyidah Ruqayyah ikum min amai Sayyid Ali saking ikut tetap saking pirang-pirang gitu amat Sayyid Ali lamin binaihi ora saking lamin banatihi ora saking sake anak wadone Ali kitu kene aya deui ngaran Ruqayyah. Ruqayyah eta lain Ruqayyah putri Kangjeng, Ruqayyah putri Sidina Ali al-madfuna dudi pendem di kubur deket di jami syajar tidur deket min dakhil khalifah Amiril Mukminin al-Abbasi. Didinya cek sakaol mah Siti Ruqayyah Ruqayyah mah eta teh amat Sidina Ali lain putrina karumpul kabeh di dinya. Wa kadzalika cirian deui di dinya. Disinilah libur panjang. Wallahu a'lam bishawab. Bismillah.